Bismillahirrahmanirrahim. Mulainya karena muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kalawan nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparina nikmat ageng di dunia sareng di akhirat. Ar-Rahimi tur anu maparina nikmat alit di akhirat tungkul. Ngawitan abdi ngaos kana ieu kitab Adabul Alim wal Muta'allim. Alhamdu ari sadayana jenis puji anu opat lillahi eta tetep kagungan Allah Rabbil alamina anu pangeranan sadaya alam. Wassalatuhu sareng ari rahmatna Allah wassalamuhu sareng ari kasalametanana Allah ala sayyidina eta tetep muga ka Gusti urang sadayana Muhammadin nyaeta Kanjeng Nabi Muhammad. Asyrafil mursalina anu janten pangmulia-muliana pirang-pirang anu diutus gitu. Wa khatamin nabiyina sareng anu janten panutup pirang-pirang nabi. Wajang ari rahmat Allah jeung kasalamatan Allah ala alihi eta tetep muga ka keluargina Kanjeng Nabi Muhammad at-tayyibina anu aralus sadayana gitu. Wa ashabihi sareng ka pirang-pirang sahabatna Kanjeng Nabi Muhammad at-tahirina anu saruci sadayana. Ajmaina tegas nama sadayana. Amma ba'du anapun dina sabadana nyebat bismillah alhamdulillah salawat sinareng salam ka Rasulullah. Faqad ruwiya tah nyatana diriwayatkeun an Aisyah ta bari tetep katampi ti Siti Aisyah an Rasulillahi katampi ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala naon qala lapad qala ngadau Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakul waladi ari hakna budak hakna anu jadi budak gitu ala walidihi misti ka bapakna atau ka kolotna itu walad gitu. Ayuhsina eta yen ngaluskeun itu si walid ismahu kana namina atau kana ngaranna itu walad. Wa yuhsina sareng yen ngaluskeun itu si walid itu orang tua mardhaahu tah itu kedah namanya. Kana tempat susuna, nah maksudnya karena susuna itu si walad gitu maksudnya. Nah, susuna teh kedah anu sae gitu. Wayusina sareng yen kudu ngaluskeun itu si walid itu si kolot itu orang tua ada bahu kana adabna itu si walad gitu. Nah, jadi maksudnya diriwayatkan ada sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah bahwa Rasulullah pernah berkata haknya seorang anak terhadap orang tuanya adalah yang pertama orang tuanya itu harus memberikan nama yang baik gitu. Kemudian harus memberikan susu yang baik. Dan yang ketiga harus memberikan pendidikan adab yang baik. Nah, terus wa'ani bani sirina jeung katampi ti Imam Ibnu Sirin radhiyallahu anhu wa'ani bani sirina wasirinin jeung eta tetep katampi ti Imam Ibnu Sirin radhiyallahu anhu qala ari lapad qala nyarios itu Imam Ibnu Sirin kanu kana lapad kanu buktos para sahabat ya ta'allamuna eta ngaraos atau ngaji itu para sahabat al-huda kana pituduh
Kama ya ta'allamu na bari teu beda seperti yang ngaraji itu para sahabat al ilma kana ilmu. Nah, gitu. Anil Hasani al Basri jeung eta jeung diriwayatkeun gitu gitu. Anil Hasani katampi ti Imam Hasan al Basri qala ngadau itu Imam Hasan al Basri ingkana rajulu ingkana saestuna kalakuan jeung tingkah kana eta buktos itu saarojul hiji lalaki layak ruju eta yakin keluar itu si rojul pi adabihi dina pi adabi nafsihi dina naon urusan adab dirina gitu asinina dina pirang-pirang tahun sumasinina tuluy dina pirang-pirang tahun gitu. Tawarek di logatan ingkana lamun mah aya saha ar-rajulu hiji lalaki liyakhruj kudu keluar itu si rajul bi adabi nafsihi gitu dina urusan adab dirina itu si rajul teh asinina dina pirang-pirang tahun sumasinina tuluy dina pirang-pirang tahun gitu. Wa anis Sufyan bin Uyainata sareng wajeng diriwayatkeun wa an Sufyana jeung tetep katampi ti Imam Sufyan ibni Uyainata nyata putra pamagetna Uyainah anna Rasulullah ari yen saesuna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa eta ari itu Kanjeng Nabi teh al mizanu tah eta teh timbangan al akbaru anu ageung anu gede gitu. Jadi timbangan pokok atau timbangan besar gitu. Walaihi sareng ka Kanjeng Nabi tu orodu diasong ke naon al asya'u pirang-pirang perkara ala khalqihi netepan kana atau ala khuluqihi gitu netepan kana ahlakna Kanjeng Rasul wasiratihi sareng kana sirahna kana sejarahna Kanjeng Rasul wahudahu sareng netepan kana pituduhna Kanjeng Rasul fama atu ari perkara wafaqo anu metukan ieu maha kana itu perkara naon wae gitu wafaqo anu metukan teh ngamuafakatan gitu meneran gitu hakana itu anu kabeh bahwa ta eta ari itu emak teh atau bahwa ta ari itu emak teh al haqu eta teh anu bener wa majeng ari perkara khalafa anu nyulayaan ieu mah kana itu anu kabeh kana itu ahlakna Kanjeng Nabi gitu sirahna sejarahna Kanjeng Nabi atawa pituduhna Kanjeng Nabi bahwa tah bahwa tah ari itu emak teh al batilu eta teh anu batil gitu. Jadi maksudna ti Imam Ibnu Sirin ada sebuah riwayat yang diterima oleh yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Sirin bahwa para sahabat juga pada waktu dahulu gitu, mempelajari huda gitu, seperti mempelajari ilmu gitu. Nah, kemudian ada juga hadis sebuah riwayat yang diriwayatkan oleh Imam Hasan al Basri bahwa in kana ar-rajulu la yakhruju fi adabi nafsihi as-sinina sumasinin gitu. Nah, jadi seharusnya gitu seorang laki-laki itu keluar gitu dalam memperbaiki adab dirinya itu beberapa tahun gitu beberapa tahun gitu begitu. Nah, kemudian wa anis Sufyani
ibni Uyainata wa an Sufyana ibni Uyainata anna Rasulullah sallallahu huwa mizanul akbar wa alaihi turadul asya ala khuluqihi wa siratihi wa hudahu fama wafaqaha fa huwal haqqu wa ma khalafaha fa huwal batilu. Jadi maksudnya bahwa Rasulullah itu merupakan timbangan yang besar. Maksudnya timbangan yang besar itu menjadi tolak ukur, menjadi parameter gitu. Oleh karenanya segala sesuatu itu dikembalikan kepada Rasul gitu. Dikembalikan kepada apa? Ala khuluqihi wa siratihi wa hudahu. Yang menjadi parameter itu akhlaknya Nabi, sejarahnya Nabi, kemudian petunjuk ya, huda itu petunjuk Nabi. Nah, fama wafaqaha fahuwal haq. Segala sesuatu apapun apabila sesuai dengan yang telah tadi disebutkan, dengan akhlak Nabi, dengan sejarah Nabi dan petunjuk Nabi, maka fahuwal haq, maka sesuatu itu adalah sesuatu yang benar, sesuatu yang hak. Wa ma khalafaha fahuwal batil, dan apapun sesuatu yang bertolak belakang gitu, yang bertolak belakang, yang tidak sesuai gitu dengan akhlak Nabi, dengan sirah Nabi, kemudian dengan petunjuk Nabi, maka sesuatu itu adalah sesuatu yang batil, yang tidak benar gitu. Nah, kemudian ke halaman selanjutnya. Nah, terus karena halaman seterusnya, wa'an Habib bin Syahid jeung katampi ti Imam wa'an Habib bin Syahid yang tetap katampi ti Imam Habib bin Syahid qala ada lapad qala ngadau itu Imam Habib bin Syahid libnihi ka putrana gitu. Libnihi ka putrana. Wa an ibni Habib bin Syahidi jeung tetap katampi ti Imam Habib bin Syahid qala ria lapad qala ngadau itu Imam Habib bin Syahid libnihi ka putrana itu Imam Habib bin Syahid ishab al fuqaha. Ishab kudu ngabaturan anjeun, kudu ngareujeungan anjeun al fuqaha ka pirang-pirang ahli fikih gitu. Imam Habib bin Syahid gitu. Wa ta'allam jeung kudu ngaji anjeun minhum ti itu fuqaha, ti itu ahli fikih. Ngaji kana naon? Adabahum, kana adab-adabna itu fuqaha. Fa inna dzalika da saestuna itu ngaji na ka itu fuqaha teh ahabbu eta teh leuwih dipikaresep ilayya mungguh kuring atau ilayya ka kuring gitu min katsirin tinimbang ngalobakeun minal hadits tina cacarita, tinimbang ngobrol teu pararuguh gitu. Nah, jadi maksudnya ada sebuah riwayat yang dijelaskan oleh Habib bin Syahid. Imam Habib bin Syahid berkata kepada anaknya, ishab al-fuqaha gitu. Bertemanlah atau bergaullah gitu dengan para ahli fikih gitu. Wa ta'allam minhum adabahum. Kemudian belajarlah gitu dari mereka adab-adab mereka gitu. Pelajari adab-adab mereka. Fa inna dzalika ahabbu ilayya min katsirin minal hadis. Karena belajar kepada seorang fuqaha itu kata Habib bin Syahid itu lebih saya sukai daripada membanyakan atau daripada banyak mengobrol gitu, banyak hadis gitu, berkata-kata gitu. Nah, gitu. Lalu waqala sareng ngadawu saharu Ruwaimun Imam Ruwaim ya bunayya kana lapad ya bunayya. Ya bunayya he anak kuring ij'al kudu ngajadikeun anjeun ilmaka kana ilmu anjeun milhan kana seperti uyah gitu.
Wa adabaka jeung kana adab anjeun dakikon kana seperti tipung gitu. Waqala sareng ngadawuh saha Ibnul Mubarak Imam Ibnul Mubarak nahnu kana lapad nahnu ari abdi sadaya ila qalilin kana anu saeutik minal adabi tina adab ahwaju eta teh leuwih mikabutuh gitu. Minna tinimang kami mikabutuh ila kasirin kana anu loba minal ilmi tina ilmu. Jadi maksudnya Imam Ruwem pernah berkata kepada anaknya, hai anakku, nah, itu. Jadikanlah ilmumu ij'al ilmaka milhan. Jadikanlah ilmumu itu seperti garam. Seperti garam. Wa adabaka dakikon. Nah, jadikan ilmumu seperti garam, adabmu seperti tepung gitu kan. Ketika kita ingin membuat roti atau apa gitu kan. Maksudnya apa? Jadikan adabmu lebih banyak seperti tepung kan. Nah, kalau tepungnya banyak, uyahnya jangan sama kayak itu garamnya jangan sama kayak tepung gitu kan. Jadi maksudnya jadikan ilmumu seperti garam gitu, ilmu sedikit saja gitu. Tapi adabnya seperti tepung, banyak gitu. Nah, jangan misalkan ilmunya seperti dakik, seperti tepung banyak, tapi adabnya seperti garam, seperti milhan sedikit gitu. Jangan begitu. Nah, kemudian ada sebuah keterangan juga yang diriwayatkan oleh Imam Ibnul Mubarak. Kata Imam Ibnul Mubarak, saya lebih membutuhkan sedikit adab daripada ilmu yang banyak. Jadi lebih membutuhkan adab gitu kata Imam Ibnul Mubarak. Nah, lalu wakila sedang dicarioskeun atawa ditaros gitu. Li imamina ka imam urang sadayana Asy-Syafi'i nya eta Imam Asy-Syafi'i naon kaifa lapad kaifa. Imam Syafi'i pernah ditaros gitu. Kaifa eta kumaha syahwatuka ari syahwat anjeun ari karesep anjeun, kahoyong anjeun gitu. Tawa naon nya syahwat resep gitu. Tawa nya syahwat gitu. Lil adabi kana adab gitu. Nah, kumaha karesep anjeun dina mempelajari adab gitu ka Imam Syafi'i teh. Faqala terasa ngadawuh itu Imam Syafi'i asma'u bil haraf gitu. Asma'u nguping kuring bil harfi kana sahuruf. Minhu tina itu adab. Fatawadda terus nalima resep. Nah, gembira gitu. Naon a'dha'i pirang-pirang anggota kuring. Annalaha kana yen saestuna eta tetep pikeun itu anggota teh asma'an ari pirang-pirang pangdenge tatana amu anu ngeuneunahan itu a'dha'i bihiku itu adab gitu. Imam Syafi'i pernah ditaros gitu. Kumaha cenah naon bagaimana ke naon kacenderungan atau naon disebutna teh nya syahwat atau karesep anjeun dina urusan mempelajari adab gitu. Nah, kata Imam Syafi'i asma'u bil harf minhu. Ketika saya mendengarkan satu huruf dari pembahasan adab gitu, fatawadda a'dha'i gitu. Nah, anggota tubuhnya menjadi gembira gitu. Nah, gembira gitu, resep atau suka gitu. Suka mendengarkan gitu. Kemudian tanah amu bihi. Nah, tanah amu teh jadi naon menikmati lah gitu anggota tubuh nanti. Nah,
Kemudian wakila jeung dicarioskeun lahu ka itu Imam Syafi'i non wa kaifa talabuka lapad wa kaifa talabuka. Wa kaifa jeung eta kumaha talabuka ari nyuprihna anjeun lahu kana itu adab qala ngadau itu Imam Syafi'i talabul mar'ati ari naon nyuprihna kuring benernya kana itu adab teh talabul mar'ati eta seperti nyuprihna awewe al mudallati anu dileungitkeun naon waladuha atau waladaha kana anakna itu mar'ah walaisa bari teu aya laha eta tetepikeun itu mar'ah teh naon gueruhul liana itu walad. Jadi Imam Syafi'i pernah ditanya bagaimana kamu ketika mencari ilmu adab, ketika mencari adab. Nah, kata Imam Syafi'i, ketika saya mencari adab itu seperti seorang perempuan yang kehilangan anaknya. Gitu. Dalam keadaan perempuan itu tidak mempunyai siapapun lagi gitu, kecuali anak tersebut. Nah, dalam artian maksudnya jadi benar-benar gitu mencarinya. Gitu. Eta cek Imam Syafi'i. Nah, terus waqala sareng ngadauh sahabaduhum sapalina ulama at-tauhidu kana lapat at-tauhidu. At-tauhidu ari tauhid yujibu eta ngawajibkeun itu tauhid al-iman kana iman. Faman atu ari sahaning jalma la imana eta teu aya iman eta aya lahu eta lahu pikeun itu si jalma, pikeun itu si iman. La tauhida tah teu aya tauhid eta aya lahu pikeun itu si jalma. Wal imanu sareng ari iman yujibu eta ngawajibkeun itu iman teh asyariat kana syariat. Faman atu ari saning jalma la syariat eta teu aya syariat eta aya lahu pikeun itu si iman, la iman eta teu aya iman eta aya lahu pikeun itu si jalma, wala tauhida sareng teu aya tauhid eta aya lahu pikeun itu si jalma. Wa syariatu jeung ari syariat tujibu eta ngawajibkeun itu syariat al adab kana adab. Paman atu ari saning jalma la adaba eta teu aya adab eta aya lahu pikeun itu si jalma la syariat tah teu aya syariat eta aya lahu pikeun itu si jalma wala iman sareng teu aya iman eta aya lahu pikeun itu si jalma wala tauhid sareng teu aya tauhid eta aya lahu pikeun itu si jalma. Nah, menurut sapalihna para ulama. Nah, jadi ada keterangan dari sebagian para ulama bahwa tauhid itu mengharuskan adanya keimanan. Gitu. Maka apabila seseorang tidak mempunyai keimanan, maka seorang tersebut tidak bertauhid, tidak mempunyai tauhid. Nah, kemudian wal imanu yujibu syariah. Iman itu mengharuskan adanya syariat. Faman la syari'ata lahu la imana lahu wala tauhida lahu. Ketika seseorang tidak bersyariat, maka seseorang tersebut tidak mempunyai iman dan orang tersebut tidak mempunyai tauhid. Wa syari'atu tujibul adab. Nah, syariat itu mengharuskan adanya adab. Nah, faman la adaba lahu la syari'ata lahu wala imana lahu wala tauhida lahu. Nah, apabila seseorang tidak mempunyai adab, maka seseorang tersebut tidak bersyariat, tidak beriman, tidak mempunyai iman dan tidak bertauhid. Gitu. Nah, kemudian fahadhihi ta'ari ieu anu kabeh kuluha tegas nama anu kabeh disebutkeun nususun eta teh pirang-pirang nas, pirang-pirang teks shorihatun anu jelas gitu. Wa aqwalun jeung eta teh pirang-pirang ucapan ayadatun anu dikuatan gitu binuril ilhamiku cahaya ilham mufsihatun anu nemreskeun bi uluwi makanatil adabi kana luhurna makom atau tempat adab gitu. Musarrihatun anu ngajelaskeun bi anna jami'al a'mali kana yen saestuna sakabeh pirang-pirang amal ad-diniyati anu bangsa agama itu qalbiyatan eta bangsa hate kanat buktina eta amal teh au badaniatan atawa eta bangsa badan qauliyatan eta bangsa ucapan
buktina eta amal teh au filiatan atau eta bangsa pagawean. La ya'tabiru eta henteu direken, teu dianggap aya gitu. Naon syai'un hiji perkara min hatina itu amal illa ingkana angin yen bukti, illa ingkana angin lamun mah bukti itu syai' gitu. Mahfufan eta anu dibarengan bil mahasini ku pirang-pirang kaalusan al bil mahasinil adabiyati ku pirang-pirang kaalusan adab gitu. Wal mahamidi sarang wal mahamidi mirangkin atuh. Jadi maksudnya yang penjelasan fahadhihi kulluha nususun yang telah disebutkan tadi oleh pengarang, oleh musannif, oleh Imam Hasyim Asy'ari, semuanya itu adalah merupakan teks-teks yang jelas dan akwal-akwal, kawal-kawal, pendapat-pendapat yang dikuati dengan cahaya ilham gitu. Yang menjelaskan atau menerangkan tingginya ya, menerangkan tentang tingginya makom adab, yang menjelaskan bahwa sesungguhnya semua perbuatan, semua amal agama itu ya, yang berkaitan dengan agama, baik amal-amal bangsa hati ataupun amal yang badaniyah gitu, yang dohir, baik amal yang qauliyah ataupun fi'liyah, baik amal yang berupa ucapan ataupun perbuatan, la yu'tabaru syai'un minha illa in kana mahufan bil mahasinil adabiyah. Maka yang semuanya itu tidak akan dianggap ada gitu, direken itu dianggap ada kecuali apabila dibarengi dengan adab-adab yang bagus, bil mahasinil adabiyah itu. Wal mahamidi wal mahamidi as-sifatiyati wal mahamidis sifatiyati, dan dengan sifat-sifat yang terpuji. Jadi amal-amal keagamaan, amal-amal apapun, amal baik lah itu, tidak akan dianggap ada gitu. Jadi kayak seperti tidak ada aja gitu, kecuali apabila dibarengi dengan adab-adab yang baik dan sifat-sifat yang terpuji. Wal makarimil khuluqiyati, dan dengan kemuliaan akhlak. Wa bi anna tahalliyatal amali sarang kuyen saestuna wa bi anna tahalliyatal amali jeung kuyen saestuna naon ngarangkenana amal gitu, ngahiasan amal atau gitu, bil adabiku adab ajilan dina waktu ayeuna gitu. Alamatun eta jadi ciri, alamatu kubulihi eta jadi ciri ditarimana amal ajilan dina waktu engke di akhirat gitu. Nah maksudnya kita menghiasi amal kita dengan adab gitu, itu menjadi di waktu sekarang gitu. Cirinya gitu, ciri diterimanya amal kita di nanti gitu di akhirat adalah yaitu dengan kita menghiasi amal kita dengan adab gitu. Wa bi annal adaba jeung kuyen saestuna adab teh ya kama yahtaju bari teu beda seperti yang ngabutuhkeun ilaihi kana itu adab sah al muta'allimu jalmi anu belajar santri gitu, fi ahwali ta'alumihi dina pirang-pirang tingkah ngaji na itu si muta'alim ya tawakopu narima ngadago alaihi kana itu adab gitu, saha al mu'allimu jalmi anu ngajar, jalmi anu guru lah gitu,
fi maqamati ta'limihi dina makom ngajarna ngawurukna itu si muallim. Jadi seperti gitunya, seperti yang sudah kita banyak ketahui lah gitu, bahwa ketika seorang pelajar ingin belajar gitu kan harus membutuhkan adab gitu, harus dengan adab gitu. Nah begitu juga seorang guru gitu. Begitu juga seorang guru ketika dalam hal mengajar, dalam haliyah mengajar itu juga harus membutuhkan, harus menggunakan adab. Gitu teruskeun. Terus walam balagot jeung dina mangsaning nepi naon rutbatul adabi naon martabat adab gitu, tingkatan atau martabat tingkatan adab ila hadhil martabati kana ieu martabat wakanat bari bukti naon madariku naon madariku mapsolatihi gitu. Jadi madarik teh ketentuan kriteria lah gitu, kriteria gitu, akhlak kriteria rincian akhlak naon adab gitu nya. Khofiyatun eta teh anu samar tah da'a tah ngajak nikah kuring naon ma perkara roa itu anu ningali kuring karena itu emak itu minih tia jetalabati tina buktina butuhna talabati gitu nya, tina buktina butuhna para penuntut anu nyuprih gitu ilahi kana itu adab wa usri tikrori taufiqihim jeung tina buktina hesena naon ngulang-ngulangna gitu. Tikro teh ngulang-ngulang naon mere taufikna itu tolabah gitu. Hesena ina mulak malik hayo we terus gitu naon mere ngingetan atuh taufik ngingetkeun gitu, ngingetkeun anak itu tolabah itu alaihi kana itu emak itu ila jam'i ngajak ila jam'i hadhihi risalati kana ngumpulkeun ieu risalah gitu. Tadzkiratan karena ngelingan li nafsi kana diri kuring walil qasirina sareng ka jalma-jalma anu parondok akal gitu anu darangkal lah gitu. Min abnai jinsi ti pirang-pirang anak-anak pirang-pirang anak-anak sajenis kuring gitu. Nah, gitu ya. Wasama itu sareng nganamian kuring hakana itu risalah ada bal alim wal mutalim kana nami ada bal alim wal mutalim gitu. Adabanana jami anu ngarti wal mutaalimi sareng jalma anu diajar gitu merentanya. Nafa'a muga maparinan kamanfaatan insyaallah Gusti Allah bihaku itu risalah fil hayati dina waktu hirup wa ba'da mamati jeung dina sabadana maut. Innahu sayyiduna Gusti Allah teh waliyul hasanati eta teh anu naon anu ngawasaan kana sakabeh pirang-pirang kaalusan, anu ngawasa kana pirang-pirang kaalusan